Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum dangu sadayana urang masih kena tiasa petepang dangu deui tiasa sasarengan deui sok sanaos mung di jomantara ngalangkungan channel Sisma Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neraskeun di hanjadong engan katunda dina dinten kamari jejerna sadrah karya Aukok dina dinten ayeuna teh bagian anu ka opatna. Mudah-mudahan kuena ieu acara dongeng teh sing ngajantenkeun panglipur kalebu pangabaraha manah hiburan kanggo mitra-mitra sadayana di mana wae ayana disuklakna disiklukna anu sami-sami mika cinta tur mika resep kana seni budaya Sunda etang-etang ngamumule seni urang seni tradisional Sunda. Mitra supados teu nyangkolong teuing kana waktu satunya mangga urang dilajengkeun wae dongeng Sunda teh wilujeng ngadangukeun wilujeng manco dina hapena sewang-sewangan. Prung. Pala mitra kau mendangu sedayana. Neng Sapira jeng Jaki anu beki dia beki anteng wae ngobrolna. Neng Sapira anu ngadar baso buatan Jaki itu beak-beak baso nanti dah terus merawak ngobrol. Jaki sana jan geus repeh oge Neng Sapira mah terus wae ngajak ngobrol ka Jaki. Neng Jaki kumaha Sapira? Nah Mang Japi sanes pilihan istri atuh ah naon kada dipilarian da seueur istri mah tuh asal kersa wae hungkul sahna nya istrina. Mang Japi mah kami sakira Sapira kersa kumaha nya pami akang mah Sapira kersa nya sujud syukur we asa araneh gitu masa maragana mah aneh kumaha aneh gitu. Level Sapira sareng akang kan tebih. Terus Sapira ujug-ujug jadi kabogoja Jaki. Aduh, Mang Jaki mah asa ditongtol nanti ditanya ku congcot juga nama. Mang Jaki, Mang Jaki. Eta baso gara seepkeun ieu teh tadi gara kalatis mun teraos. Ih, nujuge mohon pagoge. Sapira. Serius ye. Mang Jaki bade naros. Serius naon? Mang Jaki bade ngalamar Sapira kan? Ye, ari Sapir. Nya bade naros nana tuh. Neng Sapir. Satra katingali di jajapkeun, nyarak mobil nyalira. Atanapi mun nyarak motor oge nyalira deh. Emang bebene Neng Sapir di mana? Mang Jaki, makin naroskeun segala, terang nyalira. Kan tadi betes nyarios. Sapi mah teh can gaduh sasaha. Kajaba pami Mang Jaki bade ngalamar. Aduh. Sapir ah, besok nanaon teh jadi Mang Jaka. Mang Jaki jadi deg-degan ye. Lios asina deg-degan we. Ari Neng Sapira teh urang mana gitu? Ih, mulai naroskeun nya. Naros we, kapan Neng Sapira tadi naros ka Mang Jaki. Mang Jaki mah di pengkeureun kampus Bumi Nadi ditu tuh di kosana. Eta Neng Sapir di mana? Di mananya? Duh, pur disusul ah. Nyawios wae tuh teu kersa nyebatkeun mah. Ih, amak. Ih, amak jeung amak. Sapir mah. Tebih, Kang. Tebihna di mana? Sapir mah kawita ti. Di mana? Di mananya? Ih,
hampir mah bias ketang datu penting ya tuh Mang Jaki mah dih ini gitu. Emang pada naon mah pamit terang nyan atuh terang mah bilih pepenak ge di pasampangan Mang Jaki sana terang kete amang kepali ditu pepenak serang sapir itu kan. Ah mohon-mohon sapir mah kawitan tidak go Kang. Oh urang dago. Nah, pandi dago gaya kampus. Itu sayangnya di dia kumaha. Pang-pang mah yang tepang sareng Mang Jaki di dia pan di dia mah karesan. Tepang sareng Mang Jaki pan. Ih, ari sapira. Dua nana harita salesirian bungah nekeran. Jaki anu mau mang poho we karena problem hirup manehanana. Jaki asa kabebenyokeun. Wih jiwa noja anu memang deket jeung manehanana tur bageur. Neng sapira ngaranana. Boga perasaan naon. Dadina ibaratna Neng Jaki bogoh ka sapira oge mah mungkin ceuk pikirna. Jadi leuwih hade babaturan atawa leuwih batur ngobrol kawas kitu kan leuwih genah ka Jaki. Waktu anu nyerewek ka beurang. Kacaturkeun di imahna Fitria. Pak Hadi anu geus init ka kantor. Wayate di imahnya tadi Neng Fitria jeung jadi indungna Bu Hadi. Fitria anu keur diuk bari ngalamun dina korsi disampeurkeun ka jadi indungna nya teh Bu Hadi. Sanajan kesel kumaha oge da tetep meureun jadi indung. Tapi da aya kesel mah heueuh, kesel. Fitria anu kasebutkeun geus ngarakeun ka keluarga manehanana. Untung henteu nyebar teuing sebab kejadianana memang penting tur singkat. Bu Hadi anu nyampeurkeun ka Fitria harita pegek diuk. Dina gigireun Fitria dina kursi panjang. Fitria. Mohon maaf. Kumaha perasaan hidup ayeuna kan, Kak Jaki? Fitria ditanya model kitu keur jadi indungna. Langsung togmol we indungna teh nanya perasaan dirina Kak Jaki. Mah. Fitria terus demi kahoyong Kak Jaki, mah. Mama ngarti. Sebab Fitria kalimpudan ku Randy, ku perasaan ke Randy kan? Ma. Nah tapi Fitria temikir, Randy geus boga keluarga. Ayeuna ngaganggu keluarga batur teh kapanan? Bakal kerasa nyeri namareunan. Coba Fitria ayeuna. Lamun Fitria rumah tangga, jeung nepi ka bogoh, terus aya jalma anu ngaganggu kasalaki Fitria kumaha perasaan Fitria? Fitria jempe. Nah Fitria rek ngababaikeun ate batur. Rek nyerikeun awewe di sarua, pan Fitria teh awewe meureun. Kuduna Fitria teh ngarasakeun. Kumaha nyerina lamun salaki dideukeutkeun ku batur? Mudah ka Fitria kaos kitu. Tapi mah Kang Randy jelas-jelas pada nikahin ke Fitria mah. Atau ke omongan hungku ini bukti nama-nama buka pemajikan jeung anak. Aku mah arek ngaruntakeun rumah tangga aja Randy. Fitria benar-benar kuciwa terus nikah buru-buru sareng Jaki mah. Lagi nanti dipikah yang ku Fitria salah saha salah Jaki apa salah Fitria karena noge Jaki make jeung dulungan Fitria. Fitria lamun kudu nyemah mamah daek nyemah ke Jaki
sabab geus nulungan hiji nyawa. Anak mama, Fitria, anak hiji-hijina. Lamun mama kudu nyemah ka Jaki, mama daek nyemah. Lamun eueuh Jaki, geus ditangtukeun Fitria ngababatang jadi bugang. Untung jalmana Jakia, Jaki. Nulungan teh bener-bener nulungan. Coba lamun ka batur. Misalkan kepanggih kudu batur, nanti ku batur. Kayaan Fitria masih kan hirup. Wis kudu kumaha coba. Tapi makan Fitria tuh hoyong di tulungan ku Jaki. Plak. Pipi Fitria tadi cabok. Kudu jadi indungna. Dasarnya budak teh. Fitria nulungan ke saha sih? Hah? Kuduna bersyukur Fitria teh nu daek kawin. Fitria hirup teh geus kotor. Mama apa? Kumaha kelakuan hidup? Coba lamun bapa hidup apalin. Hidup ngelihat naon wae nu dilakukeun hidup jeung rindi. Ya Allah Fitria. Fitria haritanya bahkan pipi. Bandel memang Fitria. Sana jadi gampar kun jadi indungna da teh ceurik atuh. Fitria cengkat. Ma. Pokona mah Fitria titik. Jeung Rendi Fitria teu pernah ngalakukeun naon, Ma. Lamun hidup teu ngalakukeun naon jeung Rendi. Kunaon pagi-pagi teuing? Fitria. Si Rendi teh geus boga salah, geus boga pamajikan jeung anak. Tapi Fitria boga ka Rendi mah, nya ka Rendi. Cukup ngahakan nya anjeung boga. Sebelah kencana dicabok deui, kudu jadi indungna. Indungna nu geus teu kuat nahan amarah. Fitria dileleyan teu bisa, dikumah teu bisa. Astagfirullahaladzim ya Allah. Boga anak kieu-kieu teuing. Cacakan awewe kumaha mun lalaki. Cek Bu Hadi hari tanu nyuuh dina panyanarean kursi. Teu kerel-kerel bener Fitria. Fitria anu ngejentul teu ngomong sakamek oge. Cacakan geus tampiling, kenca katuhuna pipina nepi ka bareureum. Waleh Fitria teh ceurik. Fitria. Mama menta hidup. Anak mama hiji-hijina, anak papa hiji-hijina. Cik atuh sadar Fitria, hidup ayeuna geus rumah tangga. Jangan jeung lalaki anu lain, dipikah yang ku hidup. Tapi saeutikna, ngahargaan ka Jaki anu nulungan kana nyawa hidup. Mama teu minta naon-naon. Hiji. Hidup rumah tangga sih bener di ayeuna. Fitria harita ngaleos. Indungna nu keur ceurik ditinggalkeun. Atuh puguh wae Bu Hadi harita beuki ceurik. Ingsreuk-ingsreukan anakna anu dipika cinta, anakna anu dipika nyaah hiji-hijina, Fitria bandelna kaliwatan. Kabangkang kana jadi kolotna, cacakan kumanehna geus tampiling cikeneh kenca katuh pipina. Gek Fitria hari tadi yuk. Ras inget sewaktu manehna luncat. Segeruk Fitria hari teceuri. Si Jaki kurang ajar. Bagi jeung lulungan aing sagala. Nu jadina aing korban. Awas Jaki. Aing rek nuturkeun maneh. Sakumaha hayang inung aing jeung bapa aing. Tapi aing teu hayang. Kudu sare jeung maneh. Jeuk Fitria harita bari ngepeukeun leungeuna pangan anu cucup nakep cucup lewat cucup aja.
kepala mitra kaum dangu sedaya. Waktu anu geus nyerelek ka sore. Magrib geus kaliwat. Jaki oge anu geus balik ka imahna, mawa hate anu bungah dagangna beres. Nepi ka beak ngolentrang dagangna teh dina poe harita. Dua poe jeung samemeh aya kejadian dagangna anu mere ciciren. Hade hirup. Jaki balik karita ngedorong roda. Kira-kira tabuh opat. Daganganana geus beres kabeh. Sabenerna mah teu tadi ge Jaki geus balik ngan pedat ngobrol heula jeung baturanana aya kana sajamna. Jadi balikna rada sore. Padahal dagangna geus beres. Jaki kukurilingan heula neungan kosan anu kebenaran aya. Kosan teh 800 sebulan. Cayina di jero. Nganya kitu we, lain kawas di tengah kota kosan. Sarajan mahal oge. Ngan pedah rada gede hungkul meureun aya kamarna dua. Cayina memang di jero. Sanajan rada paneng oge cayina teh. Da make sanyo teh. Tapi itu masalah kerjaki. Sanajan cai rada koneng tapi bersih katingali. Bisa disaring cek Jaki. Muantukna Jaki neangan kos teh nu sakalian bisa pake nyimpen roda. Geus kasababaraha urang, geus kasababaraha hiji kosan. Tur meunang eta kosan anu kasebutna murah harga 800. Jaki boga duit nyetana ti Pa Haji anu boga baso. Jeung pamara pamere ti babaturanana we. Di gunuk-gunuk boga duit saeut. Kocap keuna mah Jaki nepungan anu boga kosan anu imahna memang reneng di dinya. Di jauh. Dakur kosan ge kur aya 3. Kabeh geus areusi, tinggal eta hiji. Eta oge untung ditinggalkeun ku nu anyar kawin, jadi moal ka dinya deui. Kosan teh kasebutkeun lumayan gede. Kamarna aya 2. Ngan anu hiji mah leutik, anu hiji mah lumayan gede. Tapi lamun aya tamu teh misahkeun bisa sare di kamar. Asal aya kok yeuna we meureunan kasurna. Jaki ngusapkeun syukur, tur mudah-mudahan pamajikanana bisa dibawa ka dinya. Sarajan geus pikiranna jelas, Jaki. Yakin pamajikanana moal bisa dibawa ka dinya. Tapi manehna geus ngusahakeun. Kajenting kumaha oge? Pitria mangrupakeun pamajikan anak. Sanajan teu dipikahayang ku Jaki. Jaki pasrah, Jaki sadrah. Anu kejadi katantuan. Yen manehna kudu kawin tanpa boga rasa bogoh. Jaki nepungan anu boga kosan. Nangtung di hareupeun panto. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek nembuka kosan nyata Bu Haji. Jang Jaki geningan ti calon Jang. Name Uih Bu. Pikir sa naon Jang? Cek Bu Haji. Sok atuh kalebet lah. Punten atuh Bu. Mangga sok. Ka tuh sakatapnya. Cek Bu Haji mandi dareh dehna keranan. Ini ke dapur, mawa cai herang seperti tamu ala kadarna. We, sesungguh teh. Bapak ke mana, Bu? Bapak teh tadi teh ke mananya? Can mulang dah duka ke mana terus na teh? Duka ka dulurna meureunan. Naon kitu, Jang? Bu bade naroskeun kosan abdi teh, Bu. Oh, kosan. Maksudna bade ngekos kitu. Kumaha tuh ada di ditu? Sakumaha anu ku ibu terang panginten abdi teh atas nikah. Nya. Nya. Saurna kamari teh ujang nikahnya sareng putrana Pa Hadi saurna mah. Ya kitu Bu. Panginten lah ibu ge terang jujutan aku mah. Mohon ibu tos nguping tapi da asa teu percaya ibu mah. Tapi da sanaos teu percantan oge Bu. Nya kumaha atas jantan bubur teu tiasa diulang deui meureun Bu. Nyakeun bae lah penting masalah labar we urangna kitu.
Kumaha di mana tuh ayah istrina? Budak candi canak, budak teh can gaduh kosan oge. Di canak kan itu ke tempat baso piraku teuing tuh, Bu. Nyanya. Janten maksudnya bade ngekos gitu di dieu sugan. Mun kalarasa mun bade ngekos mah aya, kosan mah hiji. Rasan kamari kakara samingon meureun eta kosong teh, ada anu kamari teh istri kan kos di teh duaan. Anu hijina nikah, janten uih gitu, maka diri gitu. Oh, kalarasa tuh, Bu. Sabaraha Bu di desa sasih teh? Ari kamari-kamari mah ibu teh. Ya teh mah tuh duka ieu nya. Pami bade caina ledang panginten 1.100.000, 1.200.000 sasasih. Nya pami caina bade nu kom nu ieu nu sanyo 800 jang. Atawa kantun nu mana weh? Jaki harita mikir. Lamun dicai dibere cai sanyo, tangtuna pamajikanana moal daekeun ka cai. Sabab biasa cai nu bersih. Ari fasilitas mah alhamdulillah jang, sanaos yoge sobi we tinggal heula tuh ku Jaki ka ditu kalebet. Amun, hayu tu gerai, tangi koncina yeuh. Sok kita ya tanak ye koncina. Bu Jaki eta si Bu Haji harita langsung nyokot kunci anu ngagantung. Nyetel kunci kosan anu dititip. Tong dibikin ke Jaki. Jaki yang kita keluar jeng si ibu di barengan. Bu Haji temani darah deh nakeranan. Berai hari kita pantau kosan dibuka. Kerasa meninggal langhab nakeranan. Eta kosan tek polongpong uwe nanawanan. Sebab anu kosna berinan memang awewe. Tur bersih. Jadi kosan oge ngenah. Ngenah kerasana. Tayu cayina kamar namanya dua ngan pada bayat mah kan alit bisi ayat tamu naon gitu tuh dapuran di paling itu oke tinggal lian sok enak cocoknya mangga gitu nanya sakit itu tapi sore ibu mah kanggo bili badannya anak neng Fitria mah kan ibu geterang lah neng Fitria kawas kumaha langkung saya cayina cayina dengat tuh Jaki nyengir. Manehna geus lintek kapikir. Ayeuna bisa mayar ngan teuing kahareupna kitu. Kunaon? Kene ku ibu. Geus weh, ku ibu lamun eudeuk mah 1.000.000 we bae. Karunya ka Jang Jaki mah. 1.000.000 we mun ka batur mah 12 tasi teteh nu kamari ieu deui ngontrak kana ayeuna ka nikah. 1.200.000. Geus weh Kakang ka Jang Jaki mah 1.000.000. Laras Bu. Nyasok itu nanaon. Ira badai lebetan anak. Eka hoyong ma. Ita badai teras di lebetan. Nuka enjing nuka kewangi pangitan. Oh gitu. Pangitan kenapa balanya. Atuh segala rupina karpet nanaon. Atuh aja karpet nanaon. Di dia matukan di hunggul. Nah itu badai nganggo karpet nanaon. Ketang badai nganggo. Badai nganggo nanaon. Oh. Nyamuhun atuh Bu. Yang tersatulah Bu, ku abdi di canak ku kosan mah. Panginten bari dibayar ayeuna we langsung mumpung abdi aya kedua hartos ye. Tapi abdi nyuhunkeun saranten kel pami misalkeun aya telat atuh nepi naon. Nya teu naon geus apal ieu teu jang Jaki mah. Mun bu aduh atuh nuhun pisan ye. Assalamualaikum, Bu. Bu. Iya, Pak. Iya di kosan. Oh. Pak Haji anu kakarak datang hari tadi sekadengnya mau tengah pakai motor Vespa. Pak Haji anu mau plastik kresek warna bodas hari tadi nyamperkan kenaon di kosan. Iya siapa Jang Jaki? Oh Jang Jaki geningan. Mohon Pak Damang. Alhamdulillah kumaha kabarna Jang Jaki. Cenah kamari aya ribut-ributnya. Mohon Bu Pak. Duh. Tapi dah dikumahakan Pak abdi teh tiasa nolak teh bisa kumaha geuning. Nyakeun bae, mudah-mudahan we sanajan urang memang teu ngahaja ujug-ujug meunangkeun awewe. Nya ge geulis tapi aya urang teu cocok mah nya. Maksudna lain teu cocok. Lain anu dipikayang gitu. Tapi keun bae sugan awal tina sagalana kitu nya Jang nya. Amin Pak. Jadi kumaha ieu teh aya di dieu geuning?
narek kontrak di dia. Nya cenah jang jaki teh butuh nya maksudna tarek mawa menjadi pemajikan anak dibawa ke tempat baso cenah. Asa teu tega. Nya atuh daduh piraku teuing Neng Fitria dibawa ke tempat baso malah ilahiloh. Moal daekeun sing alaku mah oge. Lain sing ieu bapa mah da geus nyaho lah. Ajal mah model beunghar kawas kitu mah. Tadi dia oge bilu cantang tu daekeun panan. Nya pa. Sanos dina teu kersa geuna oge nya abdi kata nya dia keun mantos nyakeun bae. Perkawis daekeun teu nama. Oh nyakeun bae. Urang mah tanggung jawab bae meureun nya. Tah kitu pa. Iraha rencana rek pindah. Hayang hoyong mangke wengi panginten tapi da sagala nangge pantacan dipasang ieu. Tacan meser itu meser ieu napa? Oh nya. Geus diputuskeun hargana, Bu. Nya, kobitku abi tadi bikin 1 juta we cekeng teh karunya. Oh, nya nyakeun bae we. 1 juta. Cahina. Nya, cai ledeng kitu. Nya. Kumaha, Jang? Nyantos we bade ditampi ku abdi. Ngan kitu we abdi mah bilih abdi engke dina aya telat mayar na panterang nyalira pengintan bapak abdi tukang naon kitunya tukang kur sekedar tukang baso bilih aya telat eta wae ieu nya mudah-mudahan mah sing tiasa tas kabayar normal gitu pak nyakeun bae teu naon bapak ge ngarti lah nya nya sok atuh karasana bi ayeuna nuju nya nak artos ieu sanaos teu ieu ge pina bade di bayar ayeuna we orek dibayar ayeuna ajakeun bae atuh jaki harita ngaluarkeun kantongna bisa terusna ngitung duit 1 juta punten atuh pak ame raos ka abdina raos ka bapa naongko oh nyanya duit dibikin 1 juta gap ditampanan haritaku Pak Haji. Alhamdulillah mudah-mudahan sing manfaat ye kosan teh sing betaheun dipake usahana sing rumah tangga na mawadah sakinah warohmah nya sing uluh sing ulah aya halangan harungan itu jeung yeuna amin pak. Tah ku bapa ditarima 800 jang ieu mah itung-itung merek kajaki we nu 200 namanya gitu ai mayar mah anger mah 1 juta gitu kan dia mah merewe ti bapa gitu nya bunya nya teu naon duh alhamdulillah tuh nun pisan pak ditampi ku abdi ceuk jaki harita bari nyuhun eta duit 200 anu dibalikeun deui tanggis puguh kitu mah jaki jeung Pak Haji harita kalaluar. Areka imah heula atuh. Moal pak. Kalasana bade nyanak roda itu bade ngantirkeun na roda. Saterasna panginten abdi bade pusar peser itu ieu. Nah. Oh nya. Jadi rek langsung ayeuna balanya meureun nya. Ya kitu pak mumpung masih kena aya artos ieu teh. Nya nya juk didoakeun ku bapanya jeung ku ibunya. Mohon pak. Nyantos satu kitu mah assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jaki harita ngasupkeun kunci kana bajuna. Kana naon teh kana tasna. Kunci kamar kosan anu cekeneh dibikeun anu geus diduitan. Harga kosan teh 1 juta, mani dibalikeun deui bieu duit 200. Hitung-hitung nyumbang cenah. Ceuk Pak Haji. Jaki anu leumpang harita nyempeurkeun kana rodana. Geus terusna jaki harita ngadorong roda. Balik ka imahna. Balik teh nepi ka imah jam 4. Papanggih jeung babaturanana anu geus paralik aya di dinya aya oge nu encan anu masih kene nguriling. Geus balik kingki naha sore ning? Nya puguh bietos ningali heula kosan. Kosan di mana? Eta di Pak Haji lahan. Oh, atuh geunah di dinya mah sabaraha dinya, Ji? Ki. Dinya teh 1 juta puguh kan. Wah, keren euy 1 juta mah tuh da. Nya tapi da kumaha tuh. Urang kan bae geus boga pamajikan meureunan kudu ditempatkeun dina tempat anu merenah we. Nyakeun bae teh naon sing aya rezekina we Ki. Amin amin. Beak dagangan. Alhamdulillah puguh poe ieu mah koredas pisan puguh. Oh nya syukur atuh kitu mah. Jaki harita nuruskeun ngasupkeun roda ka jero ruangan anu mana di dinya teh geus ngajalalagrag roda-roda anu lain. Jaki nurun-nurunkeun piring jeung anu kotor na sawarehna.
Rek bersihan seperti biasa we. Tarakot diantep jaki masuk langsung dibersihan. Mengpeng kene ngesang, mengpeng kene mengpeng capek kene. Jadi tenunggu-nunggu di waktu. Kira-kira jam 5 geus beres jaki langsung asup ke jero imah ngitung bebenangan. Anu alhamdulillah pasobe kabeh. Coba ayeuna mah loba lantaran pamere ti pahaji. Atuh pugu we hasilna dina poe harita munang. Jaki ngobrol ka babaturanana anu sok disebutkeun kampeng babaturanana teh. Peng. Naon ke? Daek teh urang euy. Ka mana kitu? Di mana mah ka mana-mana? Moal, ek naon kitu? Anteur ka Tegalega euy. Ek naon ka Tegalega? Urang ayeuna ka tarik pindah. Moal pamajikan maksud teh nya ka kosan. Emang kos di mana kitu? Di Pajidalan. Oh, hayu atuh rek meuli palanya naon? Ya biasa we keperluan kasur jeung parabotan we kitu. Saware meureunan moal kabeh da. Nyesuaikeun duit meureunan. Oh, hayu atuh bisa rek nginjem di urang aya tuh 500 mah. Nah, kewe gampang mun urang teu mahinya. Urang nginjem rek kapaksa meureun nya. Nya hayu tur kuaya kumaha init? Nya hayu na we lah. Kayak urang magrib di ditu we. Nya hayu atuh. Bierni kemana? Bierni teh teuing kemana teh ka warung meureunan. Ek naon deh? Henteu. Yang geus atuh ayeuna peng lah. Oh nya hayu atuh. Hantukna jaki harita. Sanggeus nyokot duit ka imahna disalin. Nu saterusna init arek nebegat angkot anu ngaliwat ka jalan eta. Keclak. Jaki jeung kampeng babaturanana harita naik angkot anu nuju ka Tegalega. Sanggeus nepi ka Tegalega, nu kabeneran toko teh masih kena muka riwayah kitu mah. Masih kena hegar. Jaki meuli peralatan rumah tangga. Meuli kasur busa jeung sajabana jeung parabotan lengkap, katut kompor jeung sagalana. Atuh diitung-itung teh ku Jaki, hampir beak 2 jutaan. Cacakan kurnu kitu hunggul. Jaki kepaksa manehna ngempet-ngempet duit. Anu sebenarnya masih kena aya duit teh. Aya 3 juta deui mah. Da pamurah pamere teh jeung hasil baso oge anu munel teu distorkeun lantaran baso nu tadi mah da memang pamere. Jadi duit baso teh kasebutkeun aya jeung duit pamurah pamere oge masih kena utuh. Sanggeus palanya da putubuhan ti toko eta dianterkeun ku nu boga toko. Sakol buntungan. Kira-kira jam 7:30 Jaki jeung kampeng geus nepi ka kosan anu dituju ku Jaki. Eta kosan teh sisi jalan. Tukangna sawah eta kosan teh. Hegar tur geunaheuna keranan. Jauh rada teu pati deukeut teuing ka tetangga oge. Jeung daerahna di dinya mah daerah nu kasebutkeun geunaheun. Nararegla gitu. Jaki nurunkeun sagala rupa. Sanggeus kitu Jaki pok ngomong sanggeus barang harita turun kabeh. Peng, nuhun pisan peng euy teu bisa muruhan urang. Keun bae make jeung kudu muruhan sagala ay. Ieun duit anu 500 teh nya moal. Engke we peng, simpen heula di ente. Kalau urang butuh geus pasti bakal nginjem meureunan. Oh kitu atunya. Ayo tuh rek dibawa ka mana yeuk? Disimpan di belah mana nak? Ikan Tuhan peng. Nyanya tuh mah nyat tuh nurunkan langsung balik ke mana tesok mana nanti ayo. Antuk nak. Kampeng. Jeng Jaki gara rawe. Sama labu haji oge. Jeng pak haji hari tantarurun ningali Jaki anu asupkan. Sarajan tebuk nubu beratan tapi seketik nabu haji jeng pak haji oge mantuan. Lantaran Jaki teh kasebutkan budak anu bager. Tukang baso anu kasebutkan sok di buka julukan tukang baso ganteng cenah di kampusna. Alhamdulillah geuningan sagala geus lengkap geuningan. Geus pea gede meureunan. Lumayan we, Bu. Jaki harita nu keur masangkeun karpet. Lantaran mun teu dipasang karpet sok cieun kumaha wana. Memang eta teh
tak kapasang karpet gente kabeh. Jeng karpet nae karpet nanu biasa we kemang-kemang gitu geningan. Kabelah tukang na di karpetan tadi harip nama teras bodas. Genahin jadi nate rapih katempona. Jaki memeres kasur. Beli kasur kedua hiji kasur di kamar leutik. Kasur naoge leutik deh. Nu hiji di kamar gede. Jaki anu beberes hari tadi bantuan ku sararea didinya anu kosan oge. Daya duaan kosan teh. Dua nana kosan teh anu geus sareu rumah tangga. Nu garawe can baroga budak, duka can boga budak, duka disimpan di lembur. Ngan anu jelas eta teh gararawe di pabrik. Sanggeus kira-kira tabuh 8. Sagalana beres. Singkat memang. Jaki anu beberes dibantuan ku kampeng jeung anu kosan anu kebenaran araya di imah. Alhasil sagalana geus beres roes. Kek jaki hari tadi yuk nya kitu di kampeng sareng Pak Haji geus balik ka imahna. Oge nu lain ngontrak geus balik geus peuting memang jam 8 leuwih. Ngeunaan heuningan euy kontrakan teh nya nu geus jadi mah. Alhamdulillah pugogen. Tinggal aya TV meureun ki. Nya euy. Bisi arek meuli mah TV aya tuh nu babaturan, rek dijual. Hayang 300 cenah, 20 hijiin. 300. TV naon? Teuing merekna mana merek Cina meureunan. Tapi da alus TV na mah, urut PS cenah manehna teh. Tapi normal TV na mah, rek dijual. Bisi udeuk mah. Kayak kurang dipangnanyakeun. Kayak ningali heula we. Ira rek dibawa na pamajikan teh. Mendaekeun mah nya ayeuna, mun teu daekeun mah nya. Mun teu daekeun mah nya. Iraha deui atuh. Heuh atuh lah aing mah urang rek balik heula yeuh. Emang tahar heula maneh. Lah engke deui lah. Yang geus atuh atuh nuhun pisan kinya. Oke mah bisi butuh duit mah nu ieu urang aya duit 500 ya duit tiis. Sama orang balik ke lembur mah bisa dipake sok wae yang kedai gampang aja nuh bisa neki tepeng eh bayanya orang gini teh balik gelai sanggis puku kitu mah kampeng harita ini ngaleos ningakin jaki anu kerdiu jaki otak na muter pikiran ana ngelayang inget ke Pitria anu jadi pemajikan ana nah daikun atau hentu cenah dibawa kadinya. Pikiran jati jaki manena anu geus rumah tangga. Ayeuna manena kudu tanggung jawab dina sagala rupana. Ngabayuan anu jadi pamajikan anak anu tangtuun. Geus jadi kewajiban lalaki ngabayuan jadi pamajikan. Aing la haula we bismillahirrahmanirrahim aing mah. Kumaha engke we mimitina mah? Moal engke kumaha? Geus puguh kaayaan ka aing kieu sakieu ayana. Tapi kajian ku mahage aing kudu tetap tanggung jawab bae. Anu jadi pamajikan aing, Fitri ya. Jeun, masalah daekeun jeung teu namangan aing geus tanggung jawab nyiapkeun sagalana. Jang kaperluanana. Ceuk jaki harita. Bari nguniang hudang, init ka dapur, ningalian kaayaan di dapur, sagalana bisi aya nu can kapasang karoris. Tetela sagalana ge, sagala weuteuh. Kompor beuteuh jeung gasna. Kebeneran aya gas mah boga dua manehna teh. Dapari dagang baso teh hiji. Jaki sanggeus mariksaan sagala rupana kamar cai nanaon anu bersih. Jeung cai na geuna pinuh, meni herang nyacas cai teh. Tiis geunaheun nakaranan. Pokona mah imah jati teh, nanti imah jaki teh kasebutkeun geunaheun nakaranan. Lamun pepoean aya di luhur. Wantukna jaki la haula tur bismillah manehanana ini kami tohana nyatana ka imana Pak Hadi nu aya di Batununggal seperti biasa we jaki leumpang mapai sawah da ti dinya mah deukeut leuwih deukeut motong mapai sawah daripada mapai jalan gede jaki harita mapai sawah anu jalan teh teu leutik gede we biasa ngabulungbung da paragi urang di nyangan peda jalan-jalan memang ke sawah gitu. Sanajan jalan detik kur asup motor meureun jalan deh. Tapi geunaheun nakaranan da lenglang tur caraang. Da aya lampu sagala rupa.
ngarep di kota. Heuleut 15 menit Jaki geus nepi ka komplek Batu Nunggal. Jaki leumpang harita ka hiji ima anu memang jugala. Hiji ima anu memang agreng katingalina tur badag teh. Jaki neuteup di kajauhan ka eta ima. Luar biasa bener-bener ima anu jago ieu mah. Ceuk Jaki dina hatena. Sanggeus depi karena gerbang, Jaki keketrok. Satpam tangtunan geus apaleun ka Jaki. Langsung mukakeun. Jaki kebat nu saterusna uluk salam dibukakeun ku pembantu. Jaki terus ka ima. Sanggeus aya di tengah ima, Jaki katingali Pa Hadi jeung Bu Hadi anu keur darariuk teuing ngobrolkeun naon. Pas datang Jaki anu uluk salam, dua nana di tengah reret. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, kakara mulang, Ki. Mun, Pak. Bisi rek istirahat lah, atau bisi rek geus dahar. Kalasan atos, Pak. Cek Jaki nyebutkan atos weh, padahal mancan manehna teh. Deuteu kaburu teh ya. Tadi hayang dahar teh jeung kampeng anu maturan, tapi kampeng mungeun. Nya nu antukna, manehna mutuskeun pikeun kadinya. Itu Fitri ama di kamar, Ciki. Mun, Pak. Jaki lain teh hayang nyamperkeun jadi pamajikanana tapi teu wani we manehanna. Sebab Fitri memang dina paromana oge gemes bogohun ka manehanna. Isirek teh ratu jeung Jaki. Yuk, isirek dah heula. Kitu urang hudangkeun ka Mang Fitriana. Iya, yes, Ibu. Kada digugahkeun segala. Ih, keun bae ada kewajibanana. Cuk Bu, hudangkeun. Bu Hadi harita ini ka kamarna Neng Fitria. Sanggeus aya di kamarna Fitria dina hareupeun panto. Bu Hadi hari tengah geroan Fitria nu jadi anakna. Fitria. Fitria. Kadenge nu leumpang. Kolotrak bray harita panto dibuka. Enahan mah. Itu Jaki dihareup. Wios itu mah. Ih, buruk kan itu. Fitria hari tepari manyun. Bukna ngengah aja sih kan udah acak-acak. Fitria lempang di satu kangen inungna. Bari paroman anak kurawid hasil. Jaki ningali pemajikan anak hari tepani netep. Lantaran gesidik, pemajikan anak anu cuawi na keranan jika nanti kemanehana. Sok diuk di dia Fitria. Ye, ye teh salaki. Anu kudu didama-dama, anu kudu dihormat-hormat. Fitria teu ngomong sekemek ogep tungkul melenguk. Pikiran anak kacau, hatena kesel.
Nah, duh, itu si Jaki teh kadieu enggak ganggu aing na kerahanan. Cek Fitri ya. Punten, Pak. Nya kumaha? Abi teh puguh ngajak ka dieu teh. Teh sanes. Maksad mah pada nyanak Fitri ya. Sakumantos janjikan ke bapak sareng ka ibu. Gebeg. Fitriah di tengah gebeg kaget. Barang adanya pernyataan Jakai anu ngomong yang diri narik di bawah. Memang ngekontrak karena nagis menang gitu. Alhamdulillah kerasan ayah. Manawa sarang manawi Fitriah kerasa di canak atau kaditu kakosan. Fitriah Jaki kesaat buka tekad anu alus. Jaki dina waktu ayeuna dina peuting ayeuna rek hayang mawa Fitria ka kosanana. Wayahna. Ulah arek ngabantah kana jadi salaki. Tapi ama. Ama teu hayang ngadenge alesanna naon. Sakumaha nu geus diomongkeun peuting? Ama teu hayang ngabantah, teu hayang dibantah. Jaki, mohon Pak. Memang di mana kitu kos teh? Tetep bisa diri tempat anu kamari, Pak. Oh. Kan pada ayeuna kamari bari tempat paso aya ayeuna mah abdi kosan di tempat Pak Haji anu sanes. Nya, tina naon? Alhamdulillah geus meunang kosan geuning. Bi. Bina. Mohon juragan. Bina hari tadi nyampeurikeun. Bina. Pangmeresankeun bajuna Fitria. Fitria anu neuteup kana jadi bapana. Pah. Di kamarna Bu juragan. Nyabi di kamar najuk. Ulah aya nu tinggaleun pakaian Fitria pokona mah. Asup-asupun kabeh kana koperna nya. Mah. Mah. Fitria ari ngiring mah. Fitria. Jaki salaki hidup. Wajib hukumna nurut kana jadi salaki. Salagi salaki hidup positif wajib diturutna. Tapi Pak, papa mau ngadengnya penolakan. Papa lain ngusir ke Fitria. Tapi hidup ayeuna geus lain cangkerman papa di. Mamah jeung papa geus leupas tina sagala rupa na. Ayeuna anu leuwih hak teh nyaeta na salaki hidep. Ieu Jaki. Hirup paehna hidep teh aya dina leungeun Jaki, salaki hidep. Papah jeung mamah ayeuna kur bisa ngadoakeun, ningalikeun, ngaping, ngajaring ka hidep anu geus rumah tangga. Jadi alasan hidep ngabantah kanu jadi salaki hidup ayeuna. Sagrup Fitria hadita ceurik mun sasanggeutan. Sebab manehna embung milu kajat ka Jaki. Tapi dalah di kumaha deui. Bapakna anu tegas. Jeung inu jadi indungna tegas. Tegas teh lain naon. Kacida pisan atohna Pak Hadi jeung Ibu Hadi. Sanajan Fitria meunangkeun Jaki. Hartina Fitria ayeuna geus moal banel deui. Geus moal baung deui cek paribasana sanajan memang Fitria teh lain baung kana nanaon. Banel lamun dipoto, lamun dipepatahan itu jeung yeuna. Tapi henteu ari banel anu lainna mah. Kitu. Model banel ulin jeung lalaki atawa henteu. Ngan disebut banel ka Pak Hadi teh anu memang hese diurusna sakahayangna. Kitu. Si Bibi anu meresan pakaian tur diasup-asupkeun sakumaha parentah nu jadi dununganna. Eueuh hiji oge barang-barang Fitria
anu ayah nyesak didinya dibawa kabeh kena koper gede. Si Bibi aneta bawa koper keluar didorong na, didorong. Lantaran ayah rodaan eta koper. Iya juragan. Sedayana terus lembet di dia. Anu katingalin Bi. Insya Allah itu ayah juragan. Ya. Jaki. Bapak nitip Fitria, ya. Omat, visi ayah itu iya. Lompat langsung ke dia, ya. Ya, Jaki. Ibu ge percaya ke Jaki. Jaki hiji lalaki nu tanggung jawab. Aping, Fitria, ibu nitip, ya. Mamah nitip. Supaya Fitria teh jadi dewasa. Fitria. Cuk. Kumamah didoakeun. Fitria teh. Sing jadi wanoja anu soleh. Hiji istri anu solehah. Ulah ngagugu hawa nafsu wae. Ieu teh pelajaran keur Fitria. Cuk. Cuk, Fitria. Mangkus. Bi. Oh, juragan. Panggil Mangkus. Mangkus supirna harita sanggis dipanggil ku si Bibi. Harita norojo. Mohon juragan. Mangkus. Panganterkeun Fitria jeung Jaki. Tuh, itu bawa anak-anak. Cuk. Kana mobilkeun sakabeh bawa anak-anak. Neng Fitria pada ngali. Rek milu kancing salakina. Neng Fitria anu teu asa ngomong, sebab ngomong ge uhartina. Nu antuk teu ngabetem we, teu ngomong, teu naon. Neng Fitria anu kesel amarah nakeranan, tapi manehna teu bisa ngungkapkeun di hareupan jadi inung jeung bapa. Ngankeun siahkeun siah we din hatena. Jaki. Sakali deui bapa nitip. Anak bapak Fitria. Ayeuna. Jaki anu tanggung jawab dina sagala rupana. Dunya sinarang akhiratna. Hiji lalaki. Anu memang. Meureun geus ngarti. Kudu daek. Itu jeung ieuna. Sanajan dina teu mampu nagwe. Kudu maksakeun mampu. Usaha naon anu sakira-kira pikeun ngabayuan jadi pemajikan. Bisi aya naon-naon. Ulah segan, ulah mang-mang datang ka bapa jeung ka mama. Sabab bapa jeung mama teh dinten teu ge mitoha hidep nya. Insyaallah, Pak. Ya. Ieu bakal bikin nyumponan pangabutuh di ditu. Ieu jang hidup. Pak. Hapunten anu kasuhun sanes abdi nolak. Kana pangasih anu janten bapa sareng mama. Ampun parahalun. Sanes abdi alim nampina. Tapi abdi hayang nyobian sepatus kumaha bibiliti hirup rumah tangga teu aya nu ngabantos dina sawatara waktos. Insyaallah pami abdi kateter tarapi naon panginten abdi bareka dieu. Ih. Bapa jeung mama ridho lillahi taala kasep. Sumuhun. Etang-etang nyimpen we di dieu. Sanes abdi saur tadi oge abdi sanes tinampi. Namun sawatara waktos mah abdi moal wakan ampi, Pak. Satungtung tenaga abdi masih kena kiat. Red pahadi. Ngareret kada jadi pemajikan anak. Pok pahadi harta ngomong. Jaki. Kena atuh lamun Jaki henteu narima mah. Bapak ngarti.
ngan kewe bisi ayah itu jeng iya mah pangabutuh anu ngaradak etawa kumah metong segan-segan datang kadi tong era-era pok omongkeun sakumaha pangabutuh nanya ayeuna mah tegas penting bisi hidup rek istirahat lantaran meureun hidup rek disukan gawe kan ngabak dagang deui insyaallah pak Fitri. Amang ngaduakeun ka hidep. Cuk, Bral. Tuturkeun salaki hidep. Cuk paribasana. Kaliang cocopet ge hidep. Kudu tetep nuturkeun kana jadi salaki. Bu Hadi harita nyampeurkeun kana jadi anakna. Fitriha. Ampura mama. Memang gak ikut jalan anu kudu di tempuh ku hidup gelis. Cuk, Bral. Mama percaya ke Jaki bisa ngejaga hidup. Mudah-mudahan hidup sing jadi dewasa. Gabruk. Ibu Hadi ngegabruk bagi ngegalin toran anu jadi anak. Nah, sakumaha kesel. Barangas kena jadi anak. Tapi dah tetep weh. Ngarana indung kada jadi anak. Eueuh tapakna. Fitria kutiba ngecelakeun cipanon we hungkul. Leos Fitria hari tengah leos ningalkeun Jaki anu masih kena ngobrol jeung Pak Hadi. Cuk Jaki didoakeun ku bapanya. Omat. Bapak nitip beratkeun ka Jati. Sing bisa nungtuna Fitria ngan bapak rek mere bocoran memang Fitria susah munditalukeun Jaki tapi bapak percaya ka Jaki bakal mampu nyangaripanana insyaallah pak atuh nuhun pidoana tapi mah bu bapak abdi ayeuna angkat heula nya Jaki. Cuk kasep. Omat. Lah kesalahan. Omat. Udah apa kena adat Fitrianya? Insyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Hadi. Jeung Ibu Hadi, indung bapana Fitria celenge ngali. Anak nak jeng minantu nak anu ngaleos Fitria anu geus cicing dihareup dina mobil sedengkeun Jaki anu diuk di tukang jeng barang-barang anu memang dibawa keuleuyeung harita mobil maju eueun ngomong saurang ge boh sopir boh naon eueun wani ngomong sebab apal manehanana saha ari Fitria hiji wanoja anu angkuh sana jadina geulis ge geulis memang tapi angkuh nanti katulungan. Leut sababaraha menit. Aya kana 10 menit na mobil leumpang. Harita mobil eureun di salah sahiji imah. Anu mana eta imah teh teu pati alus, imah Pak Haji. Kasebutkeun imah baheula. Tapi sanajan kitu ge eta imah teh mereka tinggal di hegar. Di pali mana, Jang? Cuk mangkus, eta di palih pinggir pak, kebelakang cakun weh, rada kalebetkeun sekedik. Oh mohon mohon, mobil hari tangga gugu mangkus, ngasupkeun mobil karena pekarangan saeutik. Entos di dieu memang, oh di dieu wae, sumuhun, pun tentang nyarakeun ieu memang ya. Cuk Jaki harita, bari nuduhkeun koper sedengkeun barang anu lainna. Harita dijingjing kumanehanana. Same turun. Jaki harita pok ngomong heula kana jadi pamajikan aya teh Fitria. Fitria. Ayo ngungsur di dieu. Fitria anu neuteup seukeut mareun ceceubna karanan. Tapi teu burung milu we turun. Da pirak-pirak balik di ka imahna mah geus pasti bakal dicarekan kudu jadi bapana meureunna. Jadi kapaksa daek-daek Fitria.